Nah ada ku aing mah anger sih teh. Ada angernya. Anger cing jangan nurang. Satu. Jangan ya. Satu. Situ ditak aing atuh. Bisi Sarua sih teh. Satu. Tuh. Ya. Saunira. Situ jadi obong mik dalang jeung saunira sih teh. Saunira eta napa yang aduh aing mana dari itu tetep dipanggil teh artis KDI. Yo artis KDI mah geulis. Aya Gita KDI. Gue gitu loh. Ya geulisna kabina-bina geulis pisan. Maksud lo? Artis KDI mah yeuk artis geulis bangetna. Gara geus gara ranteng. Ayo, aing kesian. Lu ngomong apa sih? Oh, hang teu besaeun bahasa Sunda beneran. Ke. Sini. Kenapa? Lu namanya siapa? Kagak tahu. Gue kan dari Jakarta. Masa Oh, di Jakarta. Iya. Oh. Jam berapa dari sana? Jam berapa? Dari Jakarta? Sampai seperepet. Si teh 4 saparepet. 4 sabarapat turun sudah mah. Jakarta gitu loh. Wah, udah angrep 4 sabarapat sih teh. Sampai seperepet. Datang ke sini jam berapa? TJ 45. Nah jadi TJ si teh. 7. Jakarta gitu loh. Sudah makan? Udah dikasih sama Bapak Haji Raste. Rasta. Jakarta gitu loh. Rasta. Iya Bapak Haji Rasta teh nyuguhan naon? Udah tadi makan. Sama apa? Makan apaan? Tumis kenteng. Tumis kentang, goblok. Jakarta gitu loh. Mana ya kenteng ditumis ya teh? Pakai Tumis kenteng. ame jengkel. Jengkol. Jakarta gitu loh. Oh, kalau gitu lu kan dari Jakarta. Iya. Gua juga kan dari itu dari jalan ke sini. Jalan sono ke sini. Kan gua nyebrang dari sana ke sini. Nyebrang. Jakarta gitu loh. Jakarta gitu loh Jakarta. Ya. Lamun dari di Jakarta. Ya di Jakarta teh aya artis KDI. Tadi teh urang teh nitah Gita KDI. Gitek. Itu Gita. Ini Gitek. Ye. Lah siapa jenongnya goblok. Siapa jenong? Enak aja jenong Oh goblok sih tidak emang jenong siapa? Emang. Yo KDI masih tege garulis gak bisa nyanyi. Kurang cantik gimana sih? Mau nyanyi apa? Mau minta lagu apa sok? Allah. Artis KDI teh kontes dangdut Indonesia. Apa? Kontes dangdut Indonesia. Salah lu. Naon? Gue KDI-nya kontes dongdot Indonesia. Pasan di tayangan teh. Yo, bener lamun bisa nyanyi urang teh repot. Mau minta lagu apa? Cing sok silamun. Nu ayeuna. Mau minta lagu Raja, lagu Counterpan. Hei. Peter Pan. Lagu Terpenten. Hei. Uril. Ariel. Peter Pan jurig lain terpenten. Ungu bisa ungu. Lagu Ungu dewek bisa ungu anu ngalagu ungu. Kumaha? Aku takut akan semua dosa-dosaku, takkan lupa cintaku padamu, walau hidup ini Eta mah lagu nate lain, eta mah lagu dangdut. Oh gitu. Eta mah lagu dangdut. Sawat gitu loh. Capek deh. Oke. Kita kan kesini datang ke Pak Haji Rasta. Kan kita mau menghibur dengan cara apa saja. Seperti saya kan bisa menyanyi segala lagu dari dangdut bisa, pop lagu-lagu Raja. Bener bisa. Lagu siapa? Baim. Bener. Bam Siapa? Bam Dari Samson. Mau minta lagu apa? Sok sia. Lagu Raja. Jujur. Jujur mah, teu bisa. Nu saja. Nu anyar. Lagu ungu. Lagu naon? Sok. Nu anyar mah goyang domret. Teu bisa nu kitu mah. Ari.
lagu naon Ari lagu naon aing sinah wah ah aing dia ratu sok rek mental lagu naon Ari lagu dangdut teh anu anyar teh lagu SMS. teu bisa nu kitu mah nu saja sok rek mental lagu naon ka jenong gitu loh Peter bisa Peter Pan mah ada apa denganmu teu bisa nu kitu mah nu saja nu anyar sok Lagu kembalikan dia. teu bisa nu kitu mah sok nu rek mental lagu Aisyah naon. bisa naon goblok. Nu anyar teh nu anyar nu mana? teu bisa lagu nu geus sararaya mah anu anyar nu can aya nu can dijieun teu bisa tah Goblok. maksudnya sorangan iya mah bener lain kunaon di depan yang dihibur jenong kudu nyanyi jenong kampungan ngaran jenongnya emang saha ngaranna nu asli? Marsanda gitu loh Marsanda. Sope menurutmu? Manya Marsana kieu patutnya Marsana mah golis monya Ieu mah lain Marsana, Markusa meusia mah. Marsana Cep Nah, Marsana nahaun si teh? mana mama Maria sih saya kan asli orang Pamanukan orang Pamanukan saya ke Parasta aja dulur Dulur ti mana si teh? Kang bogoheun ka jenong Bapak rasa lain bogoheun hayang ngadek mun ka sia mah. unggal poe nelponan Pak Haji Rasta nge-SMS teu dibales Nah, amit-amit nah tadi balas. hoream teuing nelpon sapoe 5 kali mah nge-SMS ih tara dibales nah kunaon teh hoream tabak kadeng ku bogo teh lain bogoh rek nagih ka aing tadi angkat aing teu gablag duit atuh semua ya buktikeun yen jenong ka dieu teh nya jenong ka dieu teh boga kabisa nya potnya Iya, betul. lagu Uut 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 bener lagu Uut Permatasari Lagu naon? Purti Putri. si Putri Putri Panggung Sok, ya. cobaan nada dasar bareng atuh sing bareng sing bareng Balikeun deui Aisyah sing tuh. bareng Hancur, sok Acan si Ohang can ngigel si teh tuh. boleh doku atuh dawing dah yang joget Sok buru jenong atuh. sok Putri Panggung sok yang joget engke ke musik geus jalan gak kada joget mah da geus ngareunuhan lagu ngareunaheun geus diganti jak buru sa saya si Putri sinden panggung nyeredet hate ningali Hei. Nah si Putri jadi karena nyeredet hati si teh. Lengku lain gitu. hari nggak si Putri kumaha Saya si Putri sinden panggung nyeredet. Tapi saun bejaan lagu nate kieu saya si Putri sinen panggung datang kemari menurut panggilan Kang Mas terus kadituna hah kadituna saya si Putri sinen panggung terus nyeredet ganti ya Ganti. lagu eta nu kitu mah kana nyeredet wae karena nyeredet Ya, wae dengekeun. Jenong teh katelah